Wargi Majalengka anu di kota, wargi Majalengka anu di kampung, hayu urang sasarengan ngariung ngamajukeun kota Majalengka. KRM nu urang sagaya, KRM urang Majalengka, KRM urang salawasna, KRM milik urang sarerea. KRM nu urang sagaya, KRM urang Majalengka, KRM urang salawasna, KRM milik urang sarerea. hayu wargi urang sasarengan ngariung ngumpul di acara kopdar, dulur di lembur balaya di kota, KRM urang Majalengka. Wargi Majalengka anu di kota, wargi Majalengka anu di kampung, hayu urang sasarengan ngariung ngamajukeun kota Majalengka. KRM Nu urang sagaya, KRM urang Majalengka, KRM urang salawasna, KRM milik urang sarerea. KRM nu urang sagaya, KRM urang Majalengka, KRM urang salawasna, KRM milik urang sarerea. Kasenian urang nu baheula, nu ayeuna ngan ukur carita, na kamana na di mana kuring sono ngupingkeunana. Geus waktuna urang ngamumule, ngajaga ngariksa kasenian urang baheula, urang lestarikeun, urang dama-dama seni budaya warisan luluhur urang. Hayu urang sasarengan ngajaga sarta ngariksa seni nu urang baheula. Hayu urang mika cinta kasenian budaya Sunda, cinta budaya Nusantara.
urang rek usaha dijagana, lamun lain ku urang rek usaha dibelana. Niscaya seni budaya jati diri Nusantara, niscaya seni budaya bakal nanjeur salawasna. Geus waktuna urang ngamumule, ngajaga ngariksa kasenian urang baheula. Urang lestarikeun, urang dama-dama seni budaya warisan leluhur urang. Hayu urang sasarengan ngajaga sarta ngariksa seni nu urang baheula. Hayu urang mika cinta kasenian budaya Sunda, cinta budaya Nusantara. Lamun lain ku urang rek usaha dijagana, lamun lain ku urang rek usaha dibelana. Niscaya seni budaya jati diri Nusantara, niscaya seni budaya bakal nanjeur salawasna. Partai kanggo urang sadaya.
langsung sholat tahajud ewut ka anjeunna anu tos teu aya di alam dunia. Diletik diasuh diajarkeun ka saya sangkan hirup ulah salah jalan cinta anjeunna moal hilang dugi ka akhir dunia. Kanya anjeunna cinta anjeunna moal hilang dugi ka akhir dunia. Pohoka indung bapa rumah kuring jauh tina agama mugi Gusti ngahampura ieu dosa. Pede naku naon lalaki sok loba pewe komo deui mun ngobrol jeung awewe lalaki mah mabari pura bere komo deui aya nu dipikahayang sagala rupa ge ditawaran biarpun tekor asal kasohor biarpun rugi asal
kapuji tinggal awewe nu racun dunia babari pisan tiru ya rayuna bari can apa nu sabenerna lalaki eta kalakuanana nu diobrolkeun proyek dongeng nu diobrolkeun proyek waduh jeung duit miliaran ngan salupur ngauntuh hungkul wah siga nu bener wae nu diobrolkeun teh proyek jeung proyek we siga nu heueuh bukti nama wadul geningan dasar gede huntu maneh mah komo deui aya nu dipikahayang sagala rupa ge ditawaran biarpun tekor asal kasohor biarpun rugi asal kapuji tinggal awewe nu racun dunia babari pisan tiru ya rayuna bari can apa nu sabenerna lalaki eta kalakuanana nu diobrolkeun proyek dongeng nu diobrolkeun proyek waduh jeung duit miliaran ngan salupur ngauntuh